langsung drag di dia, K, coral drag, K dia, tercul ke dia, I, masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video ayeuna urang rek nyieun tutorial kumaha sih carana nyieun garskin atau stiker HP nu sok urang dijual. Loba nanyakeun sih kumaha cenah carana bisa kitu, bisa pas, bisa presisi. Kieu ya carana. Ayeuna urang kudu boga nu ngaranna Corel Draw jeung Photoshop. Puguh aya laptop mah kudu boga nya. Nenteu mah rek nyieun kunaon. Atawa komputernya. Katilna printer kudu bogana. Oke. Langkah nu mimiti urang nangan heula gambarna misalkan urang nyieun ku foto nyieun stiker HP Oppo A3s. Tapi urang geus aya gambarna. Nah, tinggal drag ku urang ka dieu terus kana Corel. Ih. Drag dieu terus kana Corel. Tuna di dia kayak aya tak iya gambarna terus orang nengen skalana jangan di Google klik Oppo A3s. Nah saya enter nah orang pilihnya iya full phone specification GSM Arena dia bakal presisi kena. Nah iya pan tah iya dimensina ku urang copy Ctrl C sip kana Corel deui yeuna gedekeun perpanjang bam. Nah slide slide tak bam. Oke, beres beres eta, kurang krup pakai iya, krup, pas ke sisi jeng sisi na, ke, ih masih, pas ke, iya sarua. Iya sarua nah, langsung enter cus. Nah habis beres gitu iya kan jadi ukuran asli nah. Nah iya nah can apal dimensinya sabaraha nah habis iya pakai klik iya nah terus ganti iya nah nu tadi Ctrl V paste nu iya nah ganti nu handapna jadi hiji 5 genep 0,2 ulah ku titiknya ulah ku titik tapi ku koma jadi sarua berarti ganti 75 koma genep klik enter sip tangis beres ya klik kanan jadi ya terus look object. Nah tangis beres gitu udah ngana ke Photoshop nyangan gambar mereka kurang di jion acan ya kan klik tangle ya nah, klik tangle itu dia klik iya nah kali ya zoom pilih save tool dia ke nah sebelah gitu klik kanan look object di sebelah gitu pilih rectangle di ke dia ke terus ke orang pas ke ukuran tak ngerah enak kan kayak pas motong nah iya teh ulah dipaskan tapi kudu aya angan jauh di antara iya jeung iya teh. Oke terus kana set tool grab deui nah beres gitu langsung ka dieu kali itu ulah ieu sarwakeun Ctrl C nah iya Ctrl V enter nah kan mulutnya sarua tinggal pas ke
habis splash screen gitu, langsung ya klik kanan, unlock object, drag, pilih ya combine, combine. Nah, habis beres ya orang yang gambarnya ayo nah, ngedit di Photoshop di dia. Oke, langsung ke dia yang gambar misalkan dia ya kurang banyak warna pakai dia. Oke, drag ke Photoshop cuy. Nah, dia buka kuncinya terus Control N Control nanti nanti terus tayangan di dia kan tadi ukurannya 75,6 kali hiji 5,6 0,2 berarti nu dicopotna 7,6 kali hiji 5,7 tambahan hiji ieu. Nah, tengah di dieu ganti 7,6 kali hiji 5,7. Skalana kudu 500 resolusina. Sip, oke. Okay. Klik 2 kali buka nu ieu drag. Ka dieu ke cul. Tak semoga langsung Control T masukin di layar misalkan gede nasa kiyo. Nah saat can iya di kitu kiyo teh kudu make sip mau te make sip kenapa nyon tak kiyo mungkin make sip pas ke klik 2 kali iya tak harus beres ya layarnya kudu di luhur klik Control Alt Sip Majung E langsung drag ke dia K Coral Draw ke dia tercul ke dia ih masuk ke dia drag nah Coral terus cul ke dia nah sebenarnya segitu kan iya tadi hasil orang tak iya hasil orang tadi tak iya tak iya nak orang tadi jun eh tadi dia klik kiri terus klik kanan power clip pindah di dia bam jadi langsung angke ian kurang di bulu dan tam hari bang ian mau maka warnaan misi angke ian limbo das buge ke ian maka warnaan sip. Nah itu baik tutorial tisim guring semoga bermanfaat. Salam tutorial Sunda sampurasun bye.